Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi azab ajatuhu awwala wa akhira wa kafalat ni'matuhu mu'mina wa kafura wa wasi'at rahmatuhu min diya'i zamanihi taksir wa salatu wa salamu ala man ursila bashiran wa nadhira وعلى آله وأصحابه الذين يملؤون طباق الأرض هدى ونور أما بعد فيا أيها الحاضرون قال الله تعالى في القرآن العظيم وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم الآية وقال النبي محمد عظم مولدي كنت شفيعا له يوم القيامة وقال أبو بكر الصديق رضي الله عنه من أنفق درهما في مولد النبي كان رفيقي في الجنة صدق الله العظيم وصدق رسوله الحبيب الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين الحمد لله رب segenap para alim ulama wal asatidz para hujaz tokoh masyarakat tokoh agama tokoh adat wabil khususil khusus para pimpinan pondok pesantren para pimpinan majlis taklim dewan guru-guru kita anu hapunten teu disabatkeun namina satu per satu ku abdi fa insyaallah moal ngirangan rasa hormat abdi urang doakeun mudah-mudahan sadayana para kasepuhan dipanjangkeun yuswana ku Allah amin ditambih-tambih kabarokahan ilmuna amin ditambih-tambih umurna amin ditambih-tambih istrina. Amin. Ya Robbal. Amin. Kencang amat ya aminah. Cocok bapak-bapak. Ibu-ibu cocok tak? Dasar nageh ibu mah mual cocok sampai yang mual kiamah geh sebab tirok nyocokin nyocokin mah kami. Segenap panitia penyelenggara PHBI anu alhamdulillah pamuda tampil di depan didorong ku doa orang tua anu sakieu meriahna mudah-mudahan tahun payun bukan hanya Haji Sohibudin yang dipanggil akan tetapi lebih daripada Haji Sohibudin urang sampai ka Tangerang sampai Jakarta bahkan sampai luar negeri datang ka dieu kiyaina amin ya Allah ya Robbal amin mantep ulama kudu dipanggil bae pengajian bari jeung kiai di mana jeung albamar panggil di bae nam
Sadayana para pemuda, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat wabil khusus Bapak Arif. Leparantos ngajanten kenu wasilah kumpul urang sadayana abdi khususna tiasa silaturahmi. Hingga dipertemukeun sareng Bapak Lurah sakitu gagahna laku duangna nyandung opat ge. Dengan naon yang tuan hadirin palurahnya luar biasa lurahna semangat membasmi kemaksiatan ulah aya pos ronda diisi ku gapleh hebat eta ganti bae lurah setiap pos ronda ku diayakeun lain gapleh tapi mukana muka kitab sapina mantep teh. Paling ke cina cek pemuda empat lima pasti nama kami itu molor biayi. Luar biasa. Kurang doakan mudah-mudahan pimpinan urang sadayana nujantan lurah berikut perangkat desana dijadikan ku Allah pimpinan bukan hanya memimpin di alam dunia bahkan ke bisa ngegerokin di akhirat. Cek lurah dia mainak panggulana asuk ka surga yuy urang ngulimus gantung gura kadir gura daratang kadir yol be ayah nu datang kalinya amin nanang pendi biar kasih segala pandi ama bengetnya bareng ngepamat ugu lurah terus mampir helan jadi keugan malaikat. Hah? Dari gitu kunaon bisa jadi pikuan malaikat? Geraha yarang da lewat ditembokkeun beku kami di suwitan nya sakitu doang. Insyaallah. Jamaah hadirin rahimakumullah. Puji syukur urang sanggakeun ka Zat anu Maha Ghafur. Rahmat jinarang salam urang begikeun ka Rasulullah anu janten panutan alam. Bahkan ayeuna diperingati maulidna ku urang sadayana. Mudah-mudahan urang kalebetkeun karena umat anjeuna anu setia dan berusaha mengikuti syariatna. Tur mudah-mudahan urang bisa ngajauhan naranganna. Di bawah bendera anjeuna kinurang bisa babarengan jeung Kangjeng Rasul insyaallah. Amin ya Allah. Ya Robbal Amin. Ibu bapak hadirin rahimakumullah. Melalui berkah maulid diurang ngadoa kabehan. Mudah-mudahan Gusti berkah maulid ieu kami sadayana bisa aribadah. Amin. Dipasihan rezeki milikna nu halal pikeun ibadah. Amin. Sehingga kami bisa berangkat ke Mekah. Amin. Balik di Mekah ka beli sawah. Amin. Oge mobil mewah. Amin. Maotna kami mudah-mudahan husnul khotimah. Amin. Amin ya Allah ya Robbal. Ibu-ibu, bapak-bapak, hadirin wal hadirat ashadatumullah. Rasul anu ku urang diperingati maulidna anjeuna selaku sosok makhluk anu mulia. Bahkan kasebutkeun afdhalul makhluqat. Pangutama-utamana seluruh makhluk. Tidak bisa dibandingkan dengan yang lainnya, dengan sesama manusia, apalagi dengan luar manusia. Dengan sesama manusia tidak bisa dibandingkan, bahkan dengan malaikat pun tidak bisa dibandingkan, karena Rasul Abdul Mahmud paling utama manusia, paling utama makhluk Allah Subhanahu.
Urang kabehan yakin eta Kanjeng Rasul anu diperingati maulidna ayeuna teh makhluk anu luar biasa. Sehingga sairan ayatina betna nyarioskeun saperti kieu Muhammadun basharun wa laisa kal bashari bal huwa yakutatun wanna sukal hajari. Hafal kabeh urang dieu mah insyaallah. Yuk bebarengan 1 2 3. Aya ki-ki diomong. Yuk bebarengan Muhammadun walaysa kal bashari bal huwa yakutatun wanna hajari Muhammad manusia tapi luar biasa. Muhammad intan mutiara urang mah batu cihara, batu cihara samobi bisa pake ngagade kebontan kil, tapi intan mutiara sagede cehil bisa kabeli mobil. Muhammadun basar walaysa kal bashari bal huwa yakutatun wanna. Itulah sosok manusia luar biasa. Bahkan ibu-ibu bapak lahir nageh Kanjeng Rasul mah teu seperti ibu-ibu ngalahirkeun urang linggus gantung. Teu seperti biasana nu ngalahirkeun. Masya Allah, Kanjeng Rasul begitu dilahirkeun teh ngebrai caang. Nyangan alam dunia mata poe geh malik sinarna kurosana caang na Kanjeng Rasul, karena Rasul teh nurun fauqa nuri. Ibu-ibu pernah ngalahirkan bu? Bu pernah ngalahirkan? Nyeri tante? Nyeri benar? Panggil nanti nanti. Ibu-ibu pantanya lamun masya Allah, lamun ngalahirkan pan nyeri punya. Jadi lamun ibu-ibu ngalahirkan nyeri ya bapaknya sok kayak di mana? Hah? Bapaknya sok kayak di mana bu? Di luar banyak pulantar, pulimpir banyak donget nendok baik otok. Masya Allah. Bahkan masya Allah Kanjeng Rasul teh ketika waktu dikandung oleh Siti Aminah dengan rasa berat,
ma syairtu anni amaltu. Eta Siti Aminah teh teu ngarasa hamil, teu ngarasa berat, teu doang ibu-ibu urang limus gantung. Ketika waktu hamil teh ibu-ibu ngagadean naona? Bu, lamun hamil ngagadean ngagadean naona bu? Calanana. Bener gak? Tadina make ukuran 15 sampai 22. Jadi gede beuteung. Nah, ari beuteung mah teu nanti kita nyakeun deui eta mah. Nisbat dengan gedean. Orang beres ngalahirkeun calanana masih keneh hade keneh dipakai deh kumaneh anak-anak atau di jebel goblah gede itu ini talian harus memakai karet. Ya Allah, sosok manusia anu luar biasa sangat cinta terhadap umatnya. Bukti cinta Kanjeng Rasul terhadap umatnya, pertama lamun ingat karena sejarah ibu, masya Allah Kanjeng Rasul teh hirupna miskin dibandingkan jeng lurah ayeuna namah menongkrong di hayat harapan urang jauh maneh namah imah boga mobil motor pamajikan ngan keleh pamajikan anu doang karak hiji. Anjing Rasul mah salapan. Bener teu? Masyaallah, salapan. Dan sanajan bari jeung kitu ge ajaman bae lurah. Geus teu intuh. Teu tamanu bagus ieu kabagusan ajaman bae kabagusan. Eta Rasul hirupna miskin, kacaritakeun dina sejarah beliau itu ketika tidur di pelapah korma sampai membekas di pipina. Kunaon ku teu gaduh samak, teu gaduh kasur doang urang. Di samping itu Rasul ketika sarapan paginya hanya seteguk air. Ketika beliau minum air di pagi hari tidak terlepas dari membaca bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, abdi macan bisa dong Rasul. Lantaran dua kali terlukan. Kanjeng Rasul masa teguk air, sepotong roti, sebutir kurma. Di waktu kemiskinannya Rasul, bukan Allah tidak menawarkan kebahagiaan, kasugihan, lain dari tawaran ku Allah, tapi Rasul anu teu daek. Bahkan Rasul mah ngadoa, hayang saterusna miskin. Dalam satu doa yang dibacakan oleh Rasul, Allahumma ahyini miskina wa tawaffani miskina wa hasyirni yaumal qiyamati fi jumratil masakin. Gusti, abdi hirupkeun dina kayaan miskin, maotan abdi gusti dina kayaan miskin jeung kumpulkeun abdi beserta orang-orang miskin. Kira-kira doa etan diamalkan semua. Coba nanti tanya diamalkan mas. Cinta tidak Kanjeng Rasul. Rek ngamalkan ke tanah kalakuan Rasul. Pan gitu daik ngamalkan doa etan. Dijawab ku pemajikan anda, Kak Haji tengah malkan etan kami minus miskin. Ya Allah, padahal Allah ngandika dina Al-Qur'an wala saufa yu'tika rabbuka fatardha.
Muhammad naon bae nu pake kahayang ku maneh bakal dicumponan asal maneh senang ditawaran ku Allah. Bahkan gunung Uhud sekalipun menawarkan diri untuk jadi bukit emas diberikan kepada Rasul. Wa rawadatul jibalu bi antakuna mahu zahaba. Eta gunung Uhud anu sakitu gedena nawarkeun diri hayang jadi bukit emas pikeun Rasulullah. Tapi naon jawab Rasul? Izan ya Rabbi la ardo wa wahidun min ummati. Kina jawab begitu kahati cerita. Ibu-ibu kahati cerita. Bo kahati cerita. Naon jawab? Cek Kanjeng Rasul izan ya Rabbi la ardo wa wa'idun min ummati finnar. Tadi teh Bu. Ento. Ari finnar nama rada deukeut ka minyaho. Sebab da deukeut kana rokok. Deukeut kana raka. Ya Allah cek Kanjeng Rasul teh kieu. Gusti naon bae nu dipasihkeun teh tetep abdi moal senang. Sementara satu saja umatku berada di dalam api neraka. Masya Allah, alhamdulillah. Mudah-mudahan orang sadayana, orang limus gantung termasuk daripada salah satu di antarana. Bahkan kabeh panjeneng Rasul bisa patan dibela anulah sampai orang kabehan asup ka neraka insya Allah. Insya iya lurah-lurah kuarita mementingkan kepentingan rakyat nah hulan daripada kepentingan pribadi nah buka gaji gelut setuin cek lurah yang kepentingan rakyat baik dari kula makai gaya dinus hejen mantap pariternya laku dipilih di maya lurah nukir nunglah pohon lurah udah nambah anjing, kenapa itu ya? Oh, ya. Itulah sosok Rasul di antara nama Allah cinta terhadap umatnya. Ya Allah, yang kedua bukti cinta Rasul terhadap umatnya ketika beliau mau wafat, apa yang terdengar dari mulut Rasul terdengar suara as-salah as-salah yang direkam oleh Siti Fatimah. An-Nisa, An-Nisa, umati, umati. Masya Allah. Masih keneh lihat karena umat. Umati, umati, as-salah, as-salah, An-Nisa, An-Nisa. Artinya teh naon, Gusti, jaga umat abdi Gusti. Sokomo deui di akhir zaman ayeuna masya Allah ya umat manusia teh geus loba kana loba ngalawan kana aturan Allah. Bener teh? Ulah-ulahna kana aturan Allah bahkan kakolot nangkeh aturan dina keluarga, aturan dina pondok aku luna. Tos daek ngalawan budak kuari bener teh? Ditanya budak kuari ku kiai ceng ari jalan ka Linggus Gantung ka mana kamu nanya ya Allah ditanya ngalah malik nanya sebutan kalau jadi indung jeung papanan geus rai kuduna mapan umi abi ibu bapa betul ayah, bunda, betul? Pantori nangis nang. Hah? Nyoka, boka, bener? Masya Allah, pindah sebutan. Enggak ke mana nyambut? Padahal Rasul tampil di depan banyak diceritakan oleh para alim ulama, para kiai, para asatid. Di tempat-tempat pengajian Rasul teh ngagaduhan akhlak anu mulia.
Ngadumang suri tawadan anu hade kanjeng rasul telakode kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Sungguhnya pada diri rasul ada suri tawadan yang baik untuk umatnya. Bu, boga anak mah mening keneh eta anak bodoh tapi bener. Daripada eta anak kurang pinter tapi teu bener, bener teu? Cocok teh eta ngomong kitu. Tapi anu cek kabdi mah cocok namanya mana pinternya mana bener. Eta jeung cocok baik. Dan rada mending teh daripada umpamana masya Allah nyamana pinter tapi teu bener dibandingkan eujeung bodoh tapi bener. Di zaman kuari lu jadi pajabatna kulantaran tadina temengenyam pondok pesantren jurusanana sakolana titik astrologi jadi pajabatna tebararenar naudzubillahimin padahal pinter tapi te makana yasakeundeung musim politik ibu-ibu loba para anggota dewan mendara rata ngadara ribetan deui ka masyarakat bener teu. Geus laju bae kapan Bu mere sabungkus sarimi ge 5 sarimi gula sakilo kopi na sakilo sakitu doang minyak bae umpamana teh sabungkus nah bener eta mere sakitu doang make kudu make gambar manehanna bae ka bina-bina masyaallah nyimikeun ka masyarakat jaljur kapan hayang dipilih deui selama ieu 5 tahun teh nongol-nongol. Aya nongol di nyapa di ke masyarakat tuh mah ibu-ibu sara rehat, bapak-bapak sara rehat, dikumpul ke di tempat, diundang, ayo kara rumpul, kabehan kapan nyanakan eta, masya Allah, cuma eta maksud abiyah nanya ke kabehan eta, canak tau lah kurang, namun ayah mere canak kan tak? Atau candak bayar ikhlas main lesein kan milih mah kumaha cek ur cocok gak? Cocok terus gitu bah candak bayar dan lamun nukio ya ulah ditumpangan anggota dewan tapi cocok jasa ya cenah tadi cari tanah tuh kami mah tanyakan proposal tuh minta ke anggota dewan lurahnya di gejaan ngadadak nah sekalipun ngadadak tapi hadir berijing merepol panetanya hebat ya kurang masyarakat tuh Prabu nanti ya masak limus gantungnya ya Allah duit 1000 anu kurang diinfakkeun duit 10.000 anu kurang dipasihkeun ka peringatan maulid nabi insya Allah ayah catatanana insya Allah ayah pahalan bahkan di mana urang masihkeun ka peringatan Maulid Nabi ieu urang bakal babarengan jeung sahabat Rasul di surga Allah. Hareun teu? Hareun teu? Aya di antara manusia begitu di akhiratna ditanyakeun amal kabagusanana sama sakali teu panggih. Salat teu aya. Sedekah gaya puasa gaya haji gaya zakat gaya geus putus harapan manehna ge doangna mah teu naik ka neraka teu naik di rumah siapa salat dilo coba cina tanyakan deui ku dia malaikat kira-kira eta manehanana pernah ngahadiran maulud teh henteu diayakeun dilimuskan pas ditanya kang pernah ngahadiran maulud teh henteu henteu terdesak kami tuntut di situ mau dia paling bae kumpul bae cenah ngobrol sareng opo bae warani kana rek kiai taprak bae kiai itu doang terus apa yang macam masya Allah
eta jelema nu kitu tapi coba bersih ieu cenah yeuh boga babaturan ka nyeuh babaturan anu resep ka kiai mana ngajawab deui bae ka kiai ngan ari bae di kiai sok ngawaroko sampus beas 2 liter sia tamat jalan menangan teh jadi ke kiai ge ari sih ngabeakeun rokok kiai doang. Tah cenah lamun memang resep maneh ka dinya bergaul jeung eta nu deukeut eujeung kiai geus salametkeun bae. Ditambah deui manehan alim batang hadiran mah eta kana mundurang tilo teuk daek dengan nyumbang aya teu gede nyumbangna mah ngan ukur 5000 perak. Sumbangan ka Maulid Nabi datang henteu ngan duitna doang 5000. Alhamdulillah melalui itu aya syafaat Rasul ngabelaan Rasul kanjeuna diselamatkeun ti neraka Allah. Insya kurang jeung mudah-mudahan seperti itu. Amin ya Allah ya Robbal. Amin. Pesan kanjeng Rasul ni as-shalah as-shalah. Wayahna eta salat teh ulah ditinggaleun. Wayahna eta salat teh ulah ditoler-toler. Rajin laksanakeun masjid pinuhan. Ulah sampai masjid napa bagus-bagus di dieu di ditu berlomba-lomba nyieun masjid teu ngeusi mah teu daek. Nyieun masjid doang nyieun kuburan mah. Eta kapan ngagali kuburan doana teu di mana pan rame ngagali kuburan mah. Ari ngeusi teu daek. Bari jeung ngahokok bae pan seuseurian bae pan nya lalagaan teh. Hayu ngajajal segala pan ngadapa. Kopi mah beak, rokok beak yang sian sakumaha ge ku masyaallah ha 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 teu inget maneh nage bakal kitu. Di ditu eta mah di ge mah teh kitu. Da pejana bae ditu ge di dieu cenah guruna. Ya Allah. Coba tanyain masjid dia sakieu megahna sakieu bagusna eusian ulah ieu mah nu eusian aki-aki bae masyaallah. Anu nabeh kentrong aki anu nabeh bedu anu adan anu koma anu sholat kemudana kemana aki-aki bae ya Allah. Jika aki-aki tiap kapan ke bina-bina ya budak mah bina-bina teuih dina masjid nganukur nyeuna doa ngasih mah teu daek kawalahan aki-aki ya Allah. Sabara ibu bapak khususna ibu-ibu bapak nahudangkeun titah berjamaah bari kosongan ari muludan doang kieu pan rame. Masya Allah, pinuh keluar-luar. Hari ini sholat berjamaah, kami yakin di gisuk, kami paling ngeliat di luar ini. Ini lho, Pak. Nah, alasan apa? Sohor, Pak. Ini sini agak terpeting, kita nanti sholat. Asal resep, ya, nanti nabi, itu surga. Ya Allah. Kapan cina ye orang kuat berpeting kehadiran kapan lulus cina ye yang sare keburangan kabehan sholat subuh mah ngeta deh baik ngekoh koh blok ya Allah atuh hudang kenbu bapana ulah sieun karena kumis gede gula iya mah karak ngehudang ken bapana karak ngerenyet ken kumis doang bapana sawan. Udang ten wae. Pak, udang. Ada yang eta pajaman dan geus omat pangdeng eta. Udang ten. Hara rese teh atuh rek udang. Pinuhan ibu bapak ku ibadah ieu urang hirup di alam dunia.
karena kawehan orang yakin bakal maut. Kawehan bakal maut. Tundun nafsing zaikotul maut. Kawehan bakal maut. Daya nu bakal nulanggang daya iwalti Gusti Allah. Kullu syai'in halikun illah wajah. Sadayana bakal hancur kecuali dan Allah subhanahu wa ta'ala. Lurah bakal. Daripun nama alhamdulillah ya. Biasanya kalau orang mau modar, jawara kohit. Ini jujur mau, alhamdulillah. Lurah bakal, urang kabehan bakal, Haji Sohibudin bakal, kabehan bakal mau. Yakin ya, duka isu, duka pageto, duka bapak-bapak kabehan, panggilan Nabi Panduri, Nabi Abdi Panduri, bapak-bapak dihula. Gaya nuteran masalah eta. Oleh karena itu yuk kita persiapkan diri kita untuk menghadapi kematian. Masya Allah. Sakitu Kanjeng Rasul anu makhluk paling dimuliakan ku Allah tetap dimautan ku Allah dina pada waktuna komo model urang. Cirina Kanjeng Rasul maut bahwa alam dunia geh kabeh ieu bakal teu aya termasuk pangeusina urang kabehan bakal teu aya. Naudzubillahi min dzalik lamun urang maotna teh suul khotimah. Masyaallah. Nu mantap ketika terdengar suara adzan Allahu Akbar Allahu Akbar. Jurasan urang berjamaah kudu hook biasa kana ganjaran 27 derajat. Nah, jana kami mah jauh, nu jauh lebih deui ganjaranana. Aya nu deukeut tenang bae sih ka kakareana. Nah, ajeuna mah sare deui bae. Urang pamajikan cenah geus komat ta tukara komat ieu dia mah liwang. Tadi ngetakbir Allahu Akbar cenah batur nanya geus takbir geura budak gandeng dia karena takbir. Gusti ya Allah. Masya Allah kuberat amat eta urang ngalaksanakeun salat nu lima waktu ngangkat dua panangan seraya takbir Allahu Akbar tapi ngangkat kayu nu beurat, ngangkat batu nu beurat. Dina pekerjaan kurang, kocewang bae diwawan kurang, coba bari jasa. Tapi ngangkat leuteung takbir bege kuburan. Masya Allah. Ieulah urang kudu dipertanyakeun kana hate urang. Naon sababna ieu urang kudu daek ngalaksanakeun ibadah kuburan. Jasa ieu ibadah. Naon sababna sih? Sing goreng simah boga penyakit mati. Bener deh. Awak nama jage, jasad nama jage, ngan hanjakal, batina anu tejage, muria. Kunaon sababna batina muria? Lantaran jauh di para alim ulama, jauh di pengajian, 40 poe manusia tengah dengeh sama sekali kana pituah agama, maka dicap belas hatena. Mantak lurah karunyangun ka urang dia, ka urang kabehan diayakeun pengajian. Bahkan abdi ngadengeh tadi tilu kali BRT na jeung RW na teu ngilu pengajian. Dilengsetkeun ku anjeunna. Mantapnya. Ieu doang nalurah kieu bawa bakal mamaka surga geus. Amin. Ya Robbal. Amin. Masyaallah. Luar biasa. Abdi bae lurah di ditu harare setan aja ka budak santri. Bahkan dia mah carita bae lainnya ngobrol. Da budak santri pan aing ngomeong mah nya. Dihudangkan ku abdi teh, "Woi, budak." Budak mah hudang.
terus keluar di kopo. Nah lompat ke buri, pangkat ke boku abi, disusul ku abi, lompat ke hari mana. Masya Allah, memeongan. Ngan guru, memol eleh keberat kali. Gerak ke mana ya nya? Sempo ku abi, ya. Kahanda, kakolong-kolong, berarti nyata suku nanti ya tetap. Nah langsung ke kebisa kurang, pas manehna. Mulitir, abi mulitir, wah abi ya. Masya Allah, ayo gitu ke santri. Ini mau cerita be. Ayah nu nyumput karena balik pintu jaku ogah-ogah na eta surat subuh kumantuk pendek. Bajar manehan nama meureun abdi teh geus kaditu kahadep kana pangimaman nyumput nyempret baik dia. Kunaon deui teh abdi hayang bukakeun pintu. Pas dibukakeun ka pintu mehna melotot bari melotot. Nan mehna melotot kaget abdi melotot marah. Masya Allah, budak santri. Aya kapan guruna lewat dak santri ngah muak jeung bae. Aya nu marah deui bayarkeun mah meureun ge baturna diudangkeun ku guruna ngalah mah marah manehna urang si mah guruna. Cerilah cerita santri seueur masyaallah nu bisa rek seukeut. Bisa rek seukeut bae kalakuan santri mah. Tapi jadi kiai alhamdulillah nu bisa rek seukeut eta. Aya di antarana di eta budak santri urang-urang Jakarta. Abdi ceritana di pondok teh keur nyieun pager. Aya batang kalapa anu kan masih keneh leutik keneh ngahalangan dituar lah eta si batang kalapa. Begitu dituar kapan dibaruslin. Biasaan ku budak Jakarta, ternyata enak juga ya. Oh segini enak, apalagi mungkin yang baru masih muda ya segini kita masih enak ini berarti pasti enak ini. Yuk kita besok katanya cari gusti etan masyarakat di cabut tanah di barusan pan aduh astagfirullahaladzim nama pan masyarakat ngadu kami aji cina berak santri dulu cina nyabutan kalapa cina melalutik di barusan di daerah gusti alhamdulillah tapi nak warim mah begitu ka pager ada mending-mending baik gitu. Nu di luar tuh bisa masuk ke jero, nu di jero tuh bisa masuk bisa ke luar alhamdulillah. Itulah jadi cerita kehidupan santri. Ternyata orang ngurus manusia eta masya Allah sangat sulit. Jadi pimpinan dia sangat sulit. Tapi Kanjeng Rasul kulantaran berhasil manehna ngajak umat bukan hanya di Arab tapi menyeluruh seluruh dunia mengikuti Rasul naon sababna sabab Kanjeng Rasul mah omongan jeung pagawean teh ngahiji begitu Kanjeng Rasul ngomong langsung jeung pelaksanaanna kadang pelaksanaan heulan kakarak ngomong kurang mah ngomong bae ngalaksanakeun mah henteu ngerti. Atau kan bapak-bapak kadang-kadang merentahkan kan anaknya hai ceng gerang haji mampung letih keneh dia aing bagian gus dia cina bodoh kan bagus kan itu nama anak ngalumpang ngaji orang balik ngaji padahal ayah pengajian misal gorowok-gorowok bikin bapaknya malam minggu di masjid ataupun di musola bapak nama ngelang nonton bola. Kita ngajaran itu benar ke anak, benar gak? Gusti ya Allah ese, orang kadang mau ngomong gitu tapi jeng-jeng pelaksanaan anak mantap anak orang ngalah, mangalah lunjak benar gak? Ya Allah, satrusna Kanjeng Rasul pesana diantara An-Nisa, An-Nisa wayah na'i, awewe teh dulu dijaga ulah dilepas lain Pak, etapan ibu-ibu lamun kurang dilepas dari tegeran. Bekayang. Ya maafi, baik kadang-kadang ini contoh namun nyontokkan batu lamangan berapa majikan karangkas, cekabit-cabit, capek ini sih kira kaya sutil lah, baik kira tak luar, baik kira balanja, baik. Kesel namun dimuat. Baik, lamun dilepas itu. Lu nama kurang ditukir-tukir, baik. Kan capek kadang-kadang pan awe mah hal resep pula pilih eta nawara ku bukit
Balanjana kapan nawarna? Ya Allah, padahal mah paling geh kurang 2000 perak. Wih, kudu nawar bae. Aya tambah lagi tuh di dia ya. Wih, kana nawarna puasa bae. Maksudnya itu lebih daripada itu, jaga perempuan terutama anak didik urang. Mulai diantep tuh. Lomo zaman ayeuna masyaallah. Ulah kangenahan boga anak cenah anak abdi alhamdulillah ayeuna mah kilok kemana-mana di kamar bae. Lamun tos di mate mana ge kilok mana mah cenah mun di pasantren ge di kamar bae. Namun pulang cina bahasa nanti los mana los kuliah di kamar baca lo kemana tak pulih kemana zaman kau yang memang naik lo kemana mana tapi baturna tuh kalau dari sini bener tak pakai HP apa ini masya Allah ini mata kudu dipantau terus udah diantep tuh bahaya lo diantep tuh anak kurang. Mantak teh abima pendidikan di zaman ayeuna nu paling bagus teh kapasan. Kapasan. Ayeuna di pasantren mah urangna insyaallah tenang. Geus nyerahkeun mah ka guruna, kumaha cek guruna, bener teh? Neuk dibeureum, neuk dihideung, kapan asa boleh dicolok matana bae kumaha cek guruna. Tenang urang panita. Bener teh? Terus di pasantrena kurang siaran pasantren anu kira-kira akidah anu bener. Ulah sampe nu nyimpangkeun cek bapa lurah tadi. Kana muludan ngalarang kumaha tadina? Pak ieu teh ayana Maulid Nabi. Pertamana baheula teh di urang khususna diajarkeun jeung diayakeun di pasantren. Ayeuna aya pasantren anu ngalarang kana Maulid anteu Maulid. Sing hade ulah sampe anak urang diasupkeun tadinya. Bener tak? Bisa pasien yang kurang tidak nangkena lain. Bisa pasien yang bapak anak. Nah, namun ngasupkan ke pasantren atau napil nyerahkan anak kurang titah ngaji ke ustad guru boga hati wayah. Nah, iya mah ngasupkan anak ke pasantren nyerahkan anak ke ustad ngaji acah diajar ngaji di lembur polos komor waktu bahasa doang. Gitu. Datang tadinya itu asup-asup aja di pintu doang anak namun setiap daya penyembat Tuhan Ustaz turun-turun di salam gue salam aja dia tahu aja na ayah anak abdi namun jana ibu ayah lo nyah nitip baik jana pang nidikin baik balik di baik mesti ada gitu ulah gitu bener-bener diserahkan kurangnya. Bagus, nyerahkan anak, tuntun anak, make lengan katuhu, lengan kenca, ulah sampai polos tomo, ulah sampai temawan anak. Wah, nak iya jingjingan lengan kenca, nyakal plastik burung, mata napinu hidung. Jerona, gulana 2 kilo, kopina 2 kilo, rokona 2 sop, duitna 2 juta. Ponte tak? Satu pole tenung itu. Insya Allah Ustaz nageh ngajar ngaji na anteng. Mual usaha kadir-kadir itu jadi perhatikan ke masyarakat. Nah, mantep tak? Mantep. Coba eta budidayakeun beuleug kitu. Aya teh beuleug kitu di dieu. Jarang. Jarang. Paling geh mere rokok doang sabungkus eta geus satam. Kumaran doang bari mitra. Masyaallah, pajar nalar mah eta mere marenan bikin fitrah eta mere. Lain mere eta mah. Justru lamun urang kos masikeun bias fitrah kudu dibarengan ku duitna jeung rokokna. Naon sababna? Sebab fitrah teh kotoran urang daek diterima ku ustad. Aya nu narima kotoran urang teh ku ustad. Kudu dibere deui bener. Bener teh. Bener teh, Pak. Sok kitu iso. Dilo. Gitu kudu. Ya Allah. Kudu perhatian ya, karena guru ngaji. Karunya
Jarawak, jarawak ke pan batur magahan ngaji kadang-kadang pan anak muda rareungeul maleh wandenya. Tulantar kulit dia ka ditu pan aditu lulumpakan segala naon hordeng Ustaz Parareta. Ku anak urang. Guar yeung teh ka pan bau leho segala macam. Bener teh? Makana urang kudu perhatian ka Ustaz ka Kiai. Insya Allah eta anak urang teh jadi ahli ilmu insya. Kembali adrin kaum muslimin rahimakumullah, sosok Rasul teh anu pohara jadi makhluk anu paling mulia anu jadi dambaan seluruh umatna. Insya Allah urang bakal menang belaan syafaat di mantena di mana urang resep ka Kanjeng Rasul insya Allah. Man ahabbani kana ma'i fil jannah, di mana manusia resep kang aing teh Kanjeng Rasul bakal babarengan jeung aing di surga na Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan namun disampaikan ku abdi aya manfaatna khususna keur diri abdi pribadi umna keur jamaah. Apunten khususna ka panitia bili cariosan ti awal dugikeun ka akhir anu disampaikeun kirang merenah teu saupami teu sesuai sareng muktalul alna. Billahi taufiq wal hidayah waridho wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.